Like. Like, share, dan subscribe Sabrina Karya Official. Terima kasih. Sarangeo. Punten, Tesi, iya. Meser madu sareng endog. Meser madu sareng endog. Ih, seberapa teh? 15.000. Oh. Teh punten nyunkeun plastiknya teh. Oh. Oke. Nah. Ah, teh teh. Sisana kembalian. Permenan we lah. Permenan. Pas ya, 5.000. Mohon, mohon. Turun teh. Mohon. Woi, korek kemana? Hei, woi, kemana nih? Woi, mau mampir ke dia. Ayo meureun. Wong, si pendul korek arek kemana eta mau endog jeung madu kitu? Gurung gusuh amat. Arek kemana ya? Kemana teh? Tapi emang kepenting malam Jumat sih. Heeh sih, emang. Tapi piraku ndek. Sudah jeung embe. Tuh endah teh si eta nya. Perlu dituturkeun meureun nya. Kudu nama. Waduh, itu benar, moal bener eta. Tuturkeun. Handapan, handapan, rada diteken ge. Nah, sakitu. Karena asa ah ngeunah. Ah, terus, terus handapan, handapan. Eta tah tah rada diteken saeutik. Tah sakitu. Ih, tah karek karasa tah ngeunah karak mah. Terus, terus, terus deui. Terus handapan, handapan. Tah rada diteken saeutik. Eh, jangan itu, Nek. Kalah, capek. Aing meunang eta. Si Asim eta jeung si Titin di jero. Oh iya. Iya. Kalau dia kan tadi ngadu keur nongkrong urang. Mau madu, mau endog, piraku, tinggal deui paling jamu mah eta. Tina mah. Kalau jeung si Itu sendal sagala tadi. Naon coba di dinas eta sendal. Aduh. Nah, itu warga be. Ayo ge. Ya. Ya kan capek aing teh kawa ya. Woi, woi, kek, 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 kek. Ulah ka RT KB urang. Geus kira. Dia teh keluargana dia ka ditu. Oh, oke. Supaya urang begitu panggih langsung kawinkeun. Siap. Udah teh urang ka RT. Udah, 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 udah. Astagfirullah. Cain, mun lembang pakai mata. Nah, itu dia. Rek emang Asim. Asim? Heeh. Tuh, kasih mah di saung. Tuh, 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 tuh. Aduh. Jelas dia, bacain. Bi, bicara mau laporkan ke RT itu Oh, urang, Bi. bener Wong, laporkeun bae ka RT geus. Kebeneran aya RT nabi. Aya. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Hei, laporan ya. Laporan. Aya naon? Laporan naon, aya naon? Si Asim keur kikieuan di masjid Titin. Kumaha eta RT ieu? Tindakan ieu. Bener. Bener. Ulah bahana. Eh, yakin? Ulah bahana ngaramekeun Dek disumpah di pati lele kajut ya. Ayo, ayo. Ayo, dek kumaha RT ieu geus kieu? Ayo, ayo bener mah. Atuh ayo geus mau pangebut. Ulah ieu. Ulah harusak ngaran lembur gitu. Rusak kana lembur bae yuk. Geus ayo. Eh, Wah, lain. Teh, oi. Tuh, jadi itu si pegel korek doang geus tak. Beneran, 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 beneran. Dak dak dak. Aduh, telat aing. Balik ya. Hoi, hoi. Aya naon ieu? Ieu teh inu nyingkiong nanti keur ngerokok. Sorangan mah ngerokok sih. Hampura teh, ya salah yo. Teh, hampura nya. Dia naon jiwo? Dasar tukang besuk. Ayo ka, ayo. Ayo, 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 ayo. Wong mere reformasi na ieu mah asal bae. Asal bae. Pan ieu izin ka si Hasim lah. Kumaha dia ya? Ayo. Saya kayak Hasim, ayo. Korek aing. Mang Romli. Mang. Eh, coba Mang pinjam gelas, Mang. Eh, zaman Seno. Sim. Ayo naon? Arek Indohoy ya nyoba keponya. Nah, dia gelas jeung jeung senok pake Indohoy kumaha tadi. Eh, geus dia nginjamu stamina supaya Waduh. kuat. Arek mes me umeureun Mang Hasimnya. Eh, kepo aing nyaho bae. Eh. Minjam heula nya. Ah, ah, ah. Ayo. Ngantuk kelaran. Ih, Ke ke ke. Si sendal si pentol korek lain. Mana? Oh, itu tuh dong nama tuh. Tadi masih ada sendal si Hindun tadi mah. Ayo. Aduh, aing. Mana ya? Aduh. Eh, karya. Iya. Hei, hei, hei. Dia mana edan di tarong budak budak.